Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kene araya? Masih siap? Insya Allah sekedar dari bari nampi ilmu di kersana kuluran sadayana Abah Kiai Cucun Junaidi anu tamtos ibu-ibu ieu teh dai favorit urang sadayana. Ketika ayah Abah kapali Cineam, orang Cineam tangtosna nyusul di mana ayah Abah. Kalebet abdi pribadi ridho mapah tebih ka Cisarua, ka Pasir Mukti, ka Karangjaya, upami ayah Abah tangtos disusul wae. Alhamdulillah dina hadanget ayeuna atos katalis ku sadayana Abah terus aya di payunan orang sadayana kalayan anjeunna salamet dugi ka lokasi nada doa di sadayana mudah-mudahan pun guru Abah dipaparin kesehatan panjang yuswa amin ya rabbal alamin. Hapunten ibu abdi sambil cari pengirangan takziman wa takriman wa mahabbatan kami pun guru Abah utami sepuh abdi pun bapak sareng pun biang. Alhamdulillah reus doa di sadayana yuswa pun bapak sanes muda deui pun bapak ayeuna tos bade yuswa 80 tahun nanging alhamdulillah kasetna pun bapak masih aya, bahkan para alumni oge eleh nuhun itu nu diparayun sadayana para alumni pasantren Al Abrar nanging putra putrina nu tilu sadayana teu acan tiasa mampu sapertos ibu sapertos pun bapak upami alumni panginten nyebatna ece upami alumni kapun bapak nyebatna akang. Jamaah sadayana hadirin rahimakumullah, patali waktos buka abdi cekap wae kumati payun tadi saur MC abdi mandat MC kanggo ngadugikeun amanat panginten diri abdi moal ngadugikeun amanat. Insyaallah mungkin ba'da duhur aya amanat di kasepuhan mah dipun bapak sadayana para alumni biasa masuk kempel upami rengse acara tablik akbar nanging panginten abdi priyogi kauninga ku sadayana silsilah pasantren Al Abrar berdiri dugikeun kadangat ayeuna pun bapak sareng pun biang ngawitan laki rapi tahun 78 lokasi itu acan sepertus kieu masih keneh leuweung masih keneh seueur tongeret kacineam oge masih keneh mapah teu lami pun bapak pun biang laki rapi teras ngandung abdi anu paling ageung di antawis 3 bersaudara. Ieu panginten pun adi anu kadua, ieu pun adi anu bungsu di dinten kamari standby ngantos Abah. Alhamdulillah ieu pun adi nu kadua wastana Kang Haji Beben, ieu anu alit Kang Haji Cece abdi tos kauninga panginten ku sadayana tos teu bireg deui ieu anu namina Aah teh janten sae pun bapak mah nu tilu teh dinamian trio ABC Aah Beben Cecep. Alhamdulillah menurut sejarah silsilah ieu pasantren tiasa berdiri berkat perjuangan pun bapak dikawit mondok di pasantren Hidayatul Ulum Awipari almarhum Papa Ahmadji tos ngantunkeun pun bapak alhamdulillah janten rois di Hidayatul Ulum teras ngabdi deui pun bapak ka Al Musri ka Cianjur
alhamdulillah mantena pun Bapak diangken jantan Rois di Al Musri di Cianjur. Lajeng terakhir pun Bapak tolabul ilmi ngalogat kitab Ararageng di Abah Muhtar. Ayeuna mah panginten janten rama sekaligus janten mertua. Terakhir pun Bapak milari ilmu dipun aki di Abah Muhtar di Ciakar dugikeun ka kenging jodona pun biang lahirlah Aah Beben Cecep. Alhamdulillah berdiri na pasantren Tikawit, peletakan batu pertama Tikawit ayeuna lokasina Tikawit tanahna. Alhamdulillah dari mulai berdiri pasantren pun biang sareng pun Bapak tanpa ada proposal, teu aya pamrih di pamarentah ngajukeun hal seperti itu hasil dari payah anjeunna. Mawi ayeuna amanat ka sadaya kala putrana ieu pasantren bantos teraskeun nanging abdi teu tiasa ngamajenkeun pasantren tanpa disarengan ku perjuangan para alumni. Alhamdulillah Kang Haji Atoy almarhum anu parantos ngarintis alumni pertama ngayakeun alumni di dieu teh Kang Haji Nanang mantuna apa ruhiyat apa Haji Ruhiyat pasantren Miftaul Huda tilu anjeunna ngantunkeun kecelakaan ti payun menuju di tol. Lepas dirinya Kang Haji Nanang ngantunkeun terjeda alumni duka sababaraha taun teu ngayakeun alumni. Abdi hawatos kapun Bapak sareng kapun biang anjeunna sok ngaharewos nyai apa teh sono ka alumni, nyai apa teh rindu ka alumni, dari apa kedah nepangan ka bumi-bumi nama apa teh keterangan alamatna. Coba atuh da nyai teh putra pangageungna sing ayakeun deui alumni teh ami apa tiasa tepang jeung budak-budak apa nyaeta para alumni. Lajeng abdi ngadeus si payun ka Kang Haji Atoy pami 8 tahun 2016 apa 2017 nya Kang Haji 2016 abdi ngadeus ka Kang Haji Atoy terus ka Kang Haji Uus paling abdi anu berkesan ngadeus ka almarhum Kang Haji Nganduha anu waktu si payun terakhir setelah Covid anjeunna bari diangkatkeun umroh sareng Kang Haji Atoy. Alhamdulillah Kang Haji Atoy parantos nanging Allah berkehendak lain. Kang Haji Nganduha selaku sponsor perjuangan biasa berdiri na alumni anjeunna dipunut kudu kabungana ngantunkeun alhamdulillah pidoana mudah-mudahan Kang Haji Nganduha husnul khotimah ditampi iman Islamna ditempatkeun dina raudhatun min riyadil jannah. Akhirnya ibu tahun 2016 berdirilah lagi para alumni berkat ayeuna dukungan sadayana para senior alumni sampai ke ayeuna alhamdulillah nu ka 10 alumni biasa berjalan kalayan dibantos didukung ku sadayana para wali santri, para masyarakat utami para senior alumni. Hatur nuhun abdi teu tiasa ngawales kasayan sadayana para alumni iwal nyanggakeun kanu kagungan Gusti anu bakal ngawalesna. Lajeng dina taun ayeuna reus seueurna para santri pun adi anu parantos ngiring merjuangkeun ngadidik para santri-santri di pesantren Al Abror. Oke pun Bapak pun biang masih tetap semangat nguruk santri. Alhamdulillah dugikeun ka waktos ayeuna pun biang sakumaha capekna tara lirin nguruk santri. Alhamdulillah jamaah sadayana anu langkung dipigareus dina waktos ayeuna alumni nu ayeuna masyaallah ieu jamaah anu hadir sebenarnya kabina-bina anu tangtosna panginten aya sedotan hiji sedotan pun Bapak pun biang ibu bapak alumni sono nu kaduana sono ka Abah. Alhamdulillah abdi la haula ibu ngangkir Abah duka bade ditampi ku Abah
duka bade kersaeun Abah. Ternyata alhamdulillah waktu abdi ka Al-Zawhari ka pesantren Abah. Abah siap, mudah-mudahan Abah sehat sur abdi. Bade 1 menit, bade 2 menit, bade sajam, bade 2 jam. Abdi hoyong kabarokahan di pesantren ku ilmu-ilmu Abah. Kalebet panginten para santri di dia anu mondok di pesantren Al-Abror selaku estafet perjuangan para ulama, estafet perjuangan para kiai. Mudah-mudahan ibu bapak anu gaduh kurang kali menuju mondok di pesantren Al-Abror satu saat sing janten penerus kiai, sing janten ustad, sing janten ulama. Al-ulama warasatul anbiya, ulama pewaris para nabi. Nabi terus daya ulama ayeuna, ulama mungkin ketika terus ngantun ke dalam dunia hanya santri yang akan menjadi penerusnya. Mudah-mudahan sadaya para alumni, sadaya para santri anu kantos mondok di pesantren Al-Abror, anu nuju ayeuna mondok di pesantren Al-Abror, mudah-mudahan karingi ilmu anu manfaat. Hatur nuhun Abah, oge pun bapak pun biang doa di sadayana. Sok sana pun bapak lah takhafu tong sieun hidup putra nutilu pagitos daya apa tong sedih hidup lamun tos daya apa hilang 1 insya Allah tumbuh 1000. Tapi abdi teu santiasa sangem upami abdi dikantunkeun ku pun bapak, abdi teu sangem upami dikantunkeun ku pun biar. Sadayana ieu pembangunan pesantren lokasi dugikeun ka kieu ieu lagi pun biar anu sok semangat ngajak santri, semangat ngajak muridnya. Alhamdulillah doa mudah-mudahan pun bapak pun yang sehat aja semua berkah ya Abah. Sadayana jamaah antusias semangat utamina para kasepuhan di kecamatan di desa. Alhamdulillah biasa hadir. Hatur nuhun ka sadayana hapunten abdi atas nami keluarga pondok pesantren Al-Abror teu tiasa nyugemakeun, teu tiasa masihan naon iwati abdi bade masihan ilmu ngalangkungan guru urang sadayana kersana Abah. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dah punten ka sadayana. Hadanallahu wa iyyakum ajmain.